Nah, aman ya? Saha wae Kang cik di spill namina. Oh iya iya iya, kala euy. Nepi ka poho maneh ampun. Nepi ka poho aduh. Si anjing jauh selfie aing enggak. Keula itu kumaha. Motret gimana? Nah, ini ada Teh Wawam. Teh? Teh Wawam. Wah. Nah, Wawam. setahu saya juga beliau ini aktor teater. Aktor teater? Ya. Lalu juga ada Teh Cucu. Teh Cucu. Ya. Ada Teh siapa ini kala ieu teh ari gambarna opat ngaranna 5 itu kumaha ieu teh? Oh, ieu teh papanjangna geuning enggak? Sugan aing mah ngageblek ieu teh. Ada Teh Puji juga. Teh Puji. Ya. Wah. Dan nanti apa namanya? Ada ya foundernya juga yang barusan saya jelaskan. Nah, atos Mang Jack? Aman. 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 Lamun geus seuri berarti aman. Geus kahirupan teh jalan. Ya. Saya ingin manggil dulu ini Teh Naja. Aduh, ieu euy keprok heula tuh euy. Mangga. Mangga nu sanesna ge langsung we lah. Tiluanana. Ah. Di mana, Bu? Di dieu, di dieu atuh tah. Di dieu we. Halo. Aduh. Eh, ya. Oh. Saling, saling, saling. Ah. Anjing meni. Geus, tak kode teh. Meni teu nyeni saria. Cik atuh euy. Sia teh jiga kelompok anyar wae. Kang, biasana mah tara digawe mun aya tren teh. Biasana mah tara digawe. Efek THR can turun. Nya, nah. Oh, ieu teh wacacang dina raraga pencitraan ka urang. Hayang THR cik atuh euy. Aing we can meunang teh. Sabar heula we tenang. Lain ku masalah sabar ieu saminggu deui. Lebaran. Kamari ge lolos lain teh kabur lebaran, jol kabur di WA teh aing teh dibales. Anjing tong ngabolekerkeun di dieu atuh. Oh, lain ku kituna. Alah, Bu Naja. Ka mana wae? Eta Pasihan pengeras atuh mah teh. Ka mana wae urang teh? Aya di Tasik. Aya wae nya euy. Cacakan aing teh da dulur, euy jeung Oh, si Bu Naja teh dulur. Pinaon ka dieu teh? Ka PBB berarti Bibi. urang teh. Bibi. Alo. Alo, lo. Lo, ya. Tah, biasana teh bibi sok mere THR. Biasana. Ye, lamun teu biasa mah biasakeun. Matakan ge. Watuh, mun geus kabeh masih. Ah, arek ngaleungit ah. Tuh. Tersangka. Jadi ieu mah bibi jeung alo teh ngaraleungit kabeh. Bibi jeung alo teh sarwana. Tah eta lieur loba anak buah teh nya. Siga kitu. Aduh, kegiatan apa aja hari ini Bu Naja? Kegiatan Lain hari ini kita maksud teh ayeuna-ayeuna Sehari-hari. Geus ka ieu nya, geus ka Ya, ieu ka ya. jawab hari ini. Naon gitu sok. Jadi wayahna ibu di mah da kieu kumaha. Ya. Nyaho ieu da ieu mah Naonnya? acara bebas. Mah. Sagala nih. Kegiatan hari ini sagala pokoknya. Ya. Mah. Kegiatan mah teu kakirangan. Ah. Ya, ngan nu kakirangan teh naon? Eta nih. Oh, bener. Atuh sami pami kitu mah. Sapa Aduh. Nya osok ngempel-ngempel lah jeung naon nya. Misalnya teh perempuan-perempuan di Tasikmalaya. Iya. Ya. Gitu. Dina berbagai kegiatan. Utamina mah aya dina kegiatan literasi atau advokasi ke masyarakat tah gitu. Eta, Hebat, euy. hebat, hebat. Gitu. Jeung ameng oge ngopi itu ge Ngopi, kegiatan. ya. Include eta teh. Include. Include angga. Kan biar menjaga kewarasan. Oh iya. Ulah gagabah dah ari pemberangkatan para aktivis itu pasti dari meja kopi benernya. Iya. Bener. Pan baheula ge perang dunia kahiji oge. Tina kopi. Tina kopi gara-gara eta teh ngarariung jelema di kafe. Ayo ah urang invasi dirinya we jadi. Langsung perang. Langsung we perang ulah gagabah teh teh. Alah, kitu nya. Nya kitu, tapi ini seriusnya nggak jawaban. Ya geus satu hari gitu mah geus. Nah, kalau dulu kan Teh Naja ini lebih aktif di organisasi kesenian kan. Leres, leres, Kapungkur mah. Kantosna beuh punten. Lan? Kantosna beuh. Nabeuh baheula mah. Eh, nabeuh, jadi ambu oge bisa. Oh, jadi ambu. Gua gabah. Ieu teh senior maraneh ieu teh. Oh, eta teh. Ada. Paling ngadangu kendang teh jol atel ieu teh. Alah. Nah, kalau sekarang di organisasi konsena gitu memilih masih di kesenian kah atau di apa pergerakan yang lain Teh Naja? Dua-duanya. Dua-duanya. Karena kan seni itu adalah apa ya, estetika kehidupan. Ya. Kan ame pergerakan teh sugan we aya indahna ari urang ya. Di barengan jeung seni mah gitu. Ya. Ya. Oke. Tuh, cek aing ge nu mau parcel angga. Tah, euy. Urang Cepi lain atuh. Urang husnudon we. Oh, di PHP-keun heula cenah. Di PHP-keun heula. Urang teh penting teh ngimpi karagragan inung beurang. Naon? Heeh, bejana mun ngimpi karagragan naon masuk menang rezeki. Heeh, teteh. Ya sugan we sakedeung deui atuh. Tah, Teh Naja sateuacan ka nu sanes ye. Ieu dongengna kumaha kapungkur bet resep kesenian gitu nya terus ayeuna kan abi sok ningal oge Teh Naja teh aya dina sabangsaning demo. Sabangsaning demo. Ya, sarupaning gitu kan. Mana mah geus pasti we. Pahareupna. Ya, dalamun demo di DPRD kota, ka Mangkubumi teh kadenge sorana teh. Ngemplong ka Mangkubumi. Ya, eta urang keur mani ge naon ieu cai teh. Oh, sebun aja. Tah, kumaha lalakona eta? Mimitina pisan gitu. Bisa awal tertarik karena seni terus karena pergerakan aktivisme kumaha teh eta? Kan pertamanya teh justru saya tuh kan kagiatannya teh justru dina kesenian heula. Kesenian cenah eceuk ya ge nya. Kesenian itu biasanya salah satunya bisa menimbulkan rasa empati yang tinggi. Nah, kemudian dipengaruhi oleh lingkungan oge. Ya. Nah, lingkungan di urang kan arek Bang Acong, ya, ya, arek ya. Kang Bode, ya. Terus arek Kang Nunu, arek Kang Badar, bade Kang Acep, Jam-Jam Nur kan gitu. Ya, Walaupun ya. dina kesenian tapi memang suka ada mengkritik-kritik sosial ya. Kang Amang oge ya. Kan ya, atau Kang Tatang Pahat dan yang lainnya ya. Nah, itu pun mempengaruhi kehidupan saya gitu di lingkungan. Nah, kunaon ayeuna cenah demo teh sok panghareupna baheula teh sok lamun demo karena urang mah di dunia kesenian sok aya teatrikal teh gini. Oh nya. Heeh, mimiti Jeprutisasi teh. Jeprutisasi teh teh gini. Ya, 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 Nya baheula teh sok panghareupna we gitu dah Ya. Ngajeprut gitu nya cenah teh. Kunaon ayeuna suarana menggelegar heuh da urang mah meureun gogorowokan di gedung kesenian Ya. kalah vokalnya. Ya, ya. Jadi jangankan dibere toa jeung dibere sound heuh beuki menggelegar ku teu ditoaan ge kan Ya. biasa meureun main teater mah. Nah itu nya da ayeuna ek nyebutkeun takdir heuh gitu meureunnya. Geus kuduna kikieuan teh nya. Geus kuduna. Nah, pada akhirnya mungkin lingkungan lah yang Ya. mempengaruhi nan lingkungan sekitar juga berdampak terhadap akhirnya Ya. hari ini saya memilih untuk jalan ini Ya, gitu. ya, ya, ya. Jadi mengaktualisasi diri teh dina nu kieu nya. Jadi lain di meja anu formil gitu urang mah nya. Nya. Es tuning, heuh bersentuhan jeung akar rumput. Tah, eta teh tahun sabaraha kawitna? Dulu itu kan kalau bahasa dari SMA tuh saya udah di dunia pergerakan. Nah, dulu tuh ngawitanana di kesenian tradisional jeung Ahmad Greg. Oh, Nah, Ahmad Greg. Greg. Pakai curek, lain greg. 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 Ya. Nah, dulu didinya sok nabeuh bareng gitu kan karena baheula teh di SMP hijinya sok di Karawitan nya. Kemudian tah SMA di SMA Cipasung ketemu lah jeung Kang Acep Jam-Jam Nur Kang aktif Acep. lah di literasi gitu tah dulu teh. Nu akhirna masuk Unsil, masuklah teater 28 ketemu Ya. sama Kang Bode, dipertemukan jeung Bang Acong dan teman-teman yang lain, Kang Amang, Kang Pahat yang pada akhirnya nah di kesenian udah gitu masuk organisasi anti korupsi di kabupaten Ya. yang waktu itu kebetulan kena kriminalisasi akhirnya masuk ke apa ya jadi NGO KPK jeung ICW nya akhirnya mah kagak. Oh, kungsi di ICW. Kungsi. Wih, eta euy. Alah. Tah. Di tahun 2007 berarti. Lamun 2007, lamun ya, ya, aktif ya. nama pas asup kuliah we gitu. Ya, ya, ya. Tah anu menjadikan apa? Urang teh nyaman gitu dina ruang ieu naon tah? Anu gak nyaman ya apalagi saya perempuannya. Ya. Pasti naonnya dianggap sebelah mata. Dulu saya ketika aktif itu menjadi mahasa keemasan ya, karena kalau perempuan mah ketika di dunia gerakan itu apa, di dunia apapun yang aktualisasi dirinya di luar rumah maka akan terlihat karena masih langka dan jarang gitu. Oh, justru eta. Nah, dulu tuh justru apa ya, istilah nama tantangan tuh setelah saya menikah justru. Ari baheula mah dianggap sebelah mata ge masih dianggap wajar, malahan mah diartiskeun baheula mah da masih langka. Resep resep. Nah, ketika karesep eta dituluykeun dan saya berstatus rumah tangga, mulailah masyarakat dengan paradigmanya ya. Cicing atuh kamu mah geus kawin teh hayo dedemoan, wah hiji, kan wah banyak sekali tantangan mah dari orang-orang terdekat gitu. Jadi tantangan itu hadir setelah saya menikah. Bukan berarti jangan menikah ya, tapi itu ternyata budaya begitu tantangan untuk perempuan ketika jadi kieu aya seakan-akan gitu loh secara tidak kasat mata bahwa perempuan setelah menikah itu harus ada di rumah. Ya, ngalayani we tuluy nya. Heeh, gitu. Ulah perempuan ulah ulah orasi geus nikah mah pamali jiga gitu nih. Jiga dosa. Sok we kawin mah karawin. Ya. Anu penting mah bila mana samemeh kawin urang boga ruang, artinya nya ulah nepi ka ditinggalkeun lebar Ya, gitu. bukan meninggalkan mimpi-mimpi, masa jadi kawal deui gitu loh. Ya, meninggalkan ya, ya, mimpi ya, ya. yang sudah terwujud. Makanya penting memilih pasangan teh. Nah, gitu. Mumpung Arek arek nyebutkeun kaos Cepi, da Cepi geus payu ayeuna mah. Alhamdulillah euy Bu, urang payu euy. Paingan karawin cai teh jelema geuning kapanggih heuna mah angga. Ngeunah kawin. Anjing. Aing bisa tadina paling hoream teh ngadenge kawin teh. Alah. Baheula teh nya, coba ditanyaan wae nya. Ya, Ayeuna baheula mah teh. suka jawabnya. Pan baheula mah urang teh bobogohan nya. Urang teh Yang mana? Putus, gaur ka dieu aing teh bebeja. Bobogohan deui putus deui bebeja deui. Beak tanah Alah. tuh. Saurna motor Tapi digadekeun. beakan sudah bogoh teh. Eh, kita penonton mah apa? Eta pasti keluar di hareup. Mun teu ngarti pisan nya euy. Eh, abi teh make kacamata. Teteh, punten. Jadi anu dimaksud beak tanah teh lain urang ngajual tanah nya kade. Tapi baheula. Oh, atuh terang. Loh, apa di salah? Lain, pamajikan moal lalajo. Coba eta nanya halus. Hampura bibinya lo. Eh, Aduh, jol alo geus kieu mah. Untung we bibi. Teuing apa ti saha bae lah, karep lah. Yang penting mah eta mah bagian dari masa lalu. Iya. Masa depan aku mah kamu teh. Ya, aduh. Tah, Bu Naja anu nyieun betahna geuning urang teh atau kieu maksudnya menetapkan diri bahwa urang teh geus rek tuluy dina jalan ieu gitu. Eta kapanggihna kumaha tah harita? Sebagai kebutuhan hidup ternyata selain makan. Oh. Jadi ketika itu pernah saya memutuskan untuk kan hamilnya. Ya. Waktu itu teh ah geus saya meureun-eureun ngadenge obrolan batur gitu. Oh ya mungkin saya aktualisasi dirinya harus di rumah gitu. Tidak di yang lain. Dan itu ternyata membuat kegelisahan-kegelisahan lain di diri orang yang pada akhirnya ketika saya terjun lagi ada gairah yang lain juga. Ya, Sehingga saya kan anu nyaho diri sorangan terkadang diri sorangannya. Ya. Yang pada akhirnya wah ini adalah bagian dari kebutuhan hidup saya, berarti ya udahlah apa selagi ternyata kebetulan keluarga dan lingkungan mendukung hal itu untuk saya ada di sini gitu. Apakah itu orang tua saya sendiri sampai sekarang juga masih mendukung, dia mau dititipin anak buat saya kalau saya mau demo gitu. Oh. Terus Oh, teh bebeja heula unggal bebeja heula, da urang teh bisa Da widi heula. Dititip. Da amit-amit nya mun aya naon angger kolotnya. Dan geus ngobrol kitu, nya atuh da kumaha deui. Lain, aing mah kebayang bebejana, mah abi rek demo nya. Ieu putra nitip. Pral geulis. Eta indung teh jauh nyajak we, anak king cenah. Anak king. Kumaha tah? Ya, ya. Da meureun eta oge kan kanyaah kolotnya. Ya, Lama memang tidak mudah dan tidak ujug-ujug atau sekonyong-konyong keluarga mendukung. Nu pada akhirnya mah meureun da dilarang hese wae nya geus mending diridoan meureun gitulah kanyaah kolot eta mah nya. Ya meureun lo abi mah sok mawa barudak ka rumah ka imah. Jadi deket jeung orang tua teh sehingga teh da mun euweuh teteh meureun kumaha nya jadi teu rame cenah gitu. Padahal mah eta teh di seakan-akan urang teh dikitukeun, padahal mah da urang ge rame-rame wae sih. Ya, ya, ya. Ngan emah ameh kolot ngijinan we gitu. Ya. Nah eta sih meureun nya semesta naon nya istilahna mah ngadukung kan ayeuna teh didukung ku batur ge aya didukung ku keluarga sorangan masuk beda nih. Ya, ya. Naon semangatna teh gitu. Ya. Jadi sok we teh lah da ieu ge bagian ti perjuangan katanya gitu da ari hirup mah sugan we sugan ibadah teh meureun salain salat teh nya ieu jalan ibadah gitu. Ya, ya. Nu penting mah ikhlas cenah cek kolot Tah, saya mah, gitu. eta. Ikhlas Angga. Bener. Ridho. Hah? Ikhlas ridho. Tah. Pertanyaan anak kieu ayeuna Bu Naja, rek nepi ka iraha kikieuan cik. Nah rek aya pensiun. Nah rek aya pensiun misalkan teh ah boga target urang mah umur 50 tahun mah rek eureun, rek muka pom bensin we genep mah atawa Aya pensiunan putik. Ya. Teuing. Jika nama lamun nempo syariat mah asana teh jigana teh moal matak eureun euy. Wah, Moal. Ya, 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 ya. Rek tuluy we gitunya. Arek tuluy we nya walaupun misalnya teh untuk non ganti metode. Ya, robah cara gitu nya. Cara ngan pedah ari untuk menyuarakan hal-hal ini mah insya Allah mudah-mudahan Allah izinan mah arek terus we. Walaupun misalnya teh nutup kemungkinan ternyata engke mah teh Naja teh aleup jeung pamarentah meureun tapi tetep lah mudah-mudahan masih di jalan ieu. Ya, ya, ya. Pas urang atuh. Heeh. Deket-deket aing mah ngorowok ngorowok. Tah kitu, urang mah nyontoh we ka Cepi gitu nya. Alah, cik, ayeuna kieu. Pami dibandingkeun gitu nya kapungkur sareng ayeuna pergerakan teh leuwih masif iraha, Bu. Misalkan teh lamun urang cokot we ti tahun 2010 ka tukang gitu. Oh nya, kan ari menurut bolehlah orang lain berpendapatnya. Lamun pendapat saya mah justru gerakan itu lebih berbahaya atau lebih bisa aya naon ngaranna teh nya in progress atau untuk perubahannya lebih mengena tahun sekarang. Karena banyak metode yang dilakukan ari baheula mah ngan dua metode nu dipake teh kur audiensi jeung aksi. Jadi mun teu audiensi kita duduk bareng, ya duduk bareng gitu ngobrol jeung jeung anu ku urang ek dikritik nanya baheula mah ngan saukur mangihan audiensi teh nya ngumpul bareng ngobrol gitu atau aksi demonstrasi. Mun aksi demonstrasi mun ka jalannya gogorowokan dan segala macam gitu loh. Nah kalau ayeuna mah loba loba carana, apakah arek melalui media sosial atau terjun langsung ke masyarakat sehingga eta manfaatna media sosial teh ketika orang terjun ke masyarakat oge bisa diabadikan. Jadi bisa ayeuna ku urang digawean isuk pageto nepi ka iraha ge bisa nepi gitu lah. Nah, jadi memang menurut abi mah bahaya keneh zaman ayeuna kalau mau mah banyak fasilitas atau banyak kemajuan zaman yang bisa digunakan. Leuwih enteng keneh zaman ayeuna gitu loh. Baheula mah teatrikal teh kudu sakarekebek hayang abus koran teh kan baheula mah koran. Oh, nya, nya, nya. Urang teh kudu keos we gitu loh. Oh, bener. Bener. Jadi kudu durak duruk we karek abus kana koran itu mah henteu. Bener, bener. Bener, kudu durak duruk. Kudu meureun Nya seuneu. ingat kudu menikot gegetihan pernah jeung Cikeis gitu nya nepi ka nasional basa BBM naik gitu. Menikot kudu siga nun lah menikot bebeakan. Kalau sekarang mah nu penting pengemasan media sosialnya bagus, penyampaian bagus, ngobrol hungkul kieu oge bisa jadi alus gitu jeung akan sampai. Tah, ayeuna mah kan ku viral ge banyak masalah yang beres hanya karena viral gitu. Jadi cukup ku video aya namanya. Gitu sabarna nama. Jadi Cekap kalau ku mau potret. mah ya walaupun terus ayeuna mah apanya masyarakat teh karena banyak pengetahuan oleh media sosial sehingga anu ngeritik negara teh banyak sekarang mah. Jadi ai baheula mah kan sangat apa ya eksklusif gitu. Jadi nu aktif negerakan hungkul. Nah ayeuna mah anu teu di organisasi oge anu masyarakat punya Biasa rasa empati tinggi, daya baca literasinya tinggi, mampu mengkritik pemerintah gitu atau peduli terhadap rakyat yang tertindas gitu. Eta euy. Kan kayaknya banyak fenomena demo di Jakarta misalnya teh masyarakat henteu bisa ngeluarkan kritik tapi dia paham dengan perjuangan eta sehingga berbondong-bondong bawa makanan ke demonstran nih. Nah, eta berarti sekarang mah udah kemajuan juga sih gitu. Ya, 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 ya. Aduh, eta euy. Geus ah, sakitulah Bu Naja. Ya, tah, ini bergerak lagi. Ya, ya, Ame ame aya suara parawan teh nih. Tah. Urang mapai we ka ditu. Mapai. Neng Puji. Kumaha Neng Puji teh? Naon anjing jauh kumaha. Kumaha naon? Nah, Neng Puji saminya bergerak teh dina nu kararieu oge Neng Puji teh. Upami bergerak mah panginten sareng Teh Naja di butik. Ya. Teras dina seni oge. Tah, seni naon tah? Olah vokal. Olah vokal, nyanyi. Nyanyi naon tah? Cenderung karena pop abi mah. Pop. Aduh, bisa tuh maneh angga pop? Pop. Siapa nyerenkeun ka batur kacapina ge di maneh. Alah. Oh, janten tina seni urang teh nya. Mohon. Tina seni angga. Seni. Aduh, ngan pepeujeuh ulah siga kieu nya. Keun we ieu mah contoh yang tidak baik ieu mah. Tah ieu ieu pang-pang nama jelema ieu. Ya tapi abi teh asa henteu asing gitu. Atuh da pan ieu mah anu di anu buronan asa panan. teu asing abi teh. Tapi di mana abi teh ngemut-ngemut di mana nyunyuling teh abi teh? Oh, anu nyuling. Oh, anu nyuling. Ah. Tah. Tah, Neng. Tah, sia. Neng. Ieu cinta segitiga ieu. Wah. Soalna, Yang soalna ngomong abi oge ngaguruan ah. Abi ge guru. Oh. Di guru di mana ngaulang teh? Asing. Di Tasik. Di Singapura, abi mah di Singaparna di GO. Mung pernah ngaguruan di SMK Panii sareng Sukamana. Ari maneh di mana guru? Kumaha? Beda langsung tegangnya. Ari bapak guru ngaguruan teh di mana? Di palih mana Pak? Ayeuna mah di Tasik kita memang. Nya di mana? Di SMP Al Mutakin. Oh. Di dua sekolah we teh teh. Ngajegang. Ngajegang ayeuna mah. Ngajegang. Di mana Pak? Di sareng di Cisayong. Jadi dua ngajegang di SMP. Heeh, dua nya. Maklum honor keneh teh. Si guru beak we ayeuna euy. Honor keneh maklum. Jadi dua. Oh nya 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 nya. Da mun kuat merek tilu nya. Nya. Tuh cacak-cacak sekolah ngajar dua. Hah? Cacak ngajar dua. Heeh. Komo. Komo nyanung nya. Tah, Teh Puji. Kumaha? Pami dina naon namina teh pergerakan ya. Ikut apa namanya memperhatikan isu-isu perempuan. Eta ti iraha? Abi teh pertama nama ningali SW rerencangan gitu kan. Soalnya abi Ya. tuh tipe orang anu idealis sareng feminis. Oh gaduh WA. Dari status. Mohon. Jadi Oh. feminis banget ge. Sangat peduli terhadap kewanitaan gitu lah. Oh nya nya nya. Gitu. Ya. Nah, jarang sekali gitu kan ya mendengar ada wadah atau organisasi yang mengkhususkan untuk melindungi perempuan. Nah, terus ada tuh teman, namana teh si Bangkit, namana teh Ya. salah. Iya. Nah, nggak SW-keun cenah kitu. Abi teh naros lah kadinya. Jadi tertariknya teh, oh khusus perempuan nih. Ya. Gitu. Terus abi naros-naros apa yang menjadi visi misi atau yang menjadi wadah dari Putik ini. Ternyata setelah masuk dan bercerita, Putik ini tuh sangat melindungi perempuan dan anak juga. Jadi Ya. gak hanya perempuan tapi anak-anak juga gitu. Kita membantu dalam masalah hukumnya gitu Ya, kan. ya. Kita membantu orang-orang yang mungkin benar-benar perlu kita bantu gitu. Apalagi kan sekarang banyak banget kasus perempuan-perempuan yang Ya. mulai dari KDRT, bullying, pemerkosaan itu kan banyak banget ya gitu. Nah, sangat tertarik banget untuk membantu mereka-mereka Ya. yang butuh kita. Ya. Nah, yang menjadikan ketertarikannya apa itu? Selain dasarnya aku teh feminim banget gitu. Ada hal lain gak yang memantik itu? Aku tuh suka ngobrol, A. Oh, Heeh. ya. Terus kadang aku tuh sedikit berbeda dari fashionnya, mungkin terlihat ya, Ya. dari fashionnya Ya. gitu kan. Nah kalau di Putik ini aku tuh bisa menjadi diri sendiri gitu. Bisa menjadi perempuan dengan style sendiri. Karena aku tuh stylenya sedikit haram gitu ya ayah. Oh, ya. Nah Ya. kalau di Putik nggak dijudge gitu. Oh. Tapi kan kalau misalkan aku style kayak gini nih di Singaparna itu aku agak dijudge. Oh iya, kan saya juga sama. Diket dianggap kafir aku juga. Aduh. Makanya di lingkungan ini aku nyaman. Jadi apa? Gak ada yang menjudge aku tuh. Ya. Oke, terus kumaha tah? Ya intinya kayak perempuan-perempuan di sini dari pemikirannya juga Ya. sharingnya itu masuk gitu ke aku, A, satu frekuensi Ya. gitu. Gak ada yang apa ya? Gak Awas. ada yang Enon, Geus enon. teh. Kupat Terus terus terus. Gak ada yang ngejudge, gak Ya. ada yang apa ya pemikirannya tuh yang satu sudut pandang enggak. Tapi mereka mencoba memahami setiap sudut pandang perempuan. Karena perempuan itu tidak sama, A, ya. Oh nya nya tuh. Iya. Dalam mun sarua malieur mana pamajikan aing berenang. Jadi di Putik itu, A, banyak berbagai macam karakter perempuan. Nah, di sana kita belajar, kita sharing juga gitu. Gitu geuninganan. Ti iraha eta urang teh, kikituan teh. Nya ti iraha gitu. Kikituan naon? Nya maksud teh mulai aktif dina pergerakan gitu. Kalau untuk aktif pergerakan mah Anjir, mungkin setelah kenal Teh Naja ya. Ya. Dan kalau di kampus mah aku nggak aktif di organisasi luar. Ya, ya, Aku iya. Ya sekalinya demo itu aku tuh jarang banget demo, A. Anti banget demo. Soalnya apa Ya. panas gitu ya, gak suka keringet-keringetan, bad mood. Ya, Heeh. ya. Terus aku demi Teh Naja demo lah ke DPRD ya. Ya. Di sana oh ternyata asik banget ya gitu kan. Ya. Ngalung-ngalungkeun botol Ya, ya. gitu. Begitu ya ampun, Ya. Princess gitu turun demo. Oh my God. Iya, kalau Princess datang demo itu negara udah gak baik-baik aja. Benar, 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 benar. Aduh, eta nya euy. Nah, kesan awal ketika turun langsung gitu. Bukan hanya demo ieu mah naon we ngadvokasi misalkan. Kesan yang didapat itu seperti apa? Kalau misalkan start atau awalnya kayak mungkin ada beberapa yang culture shock ya. Naon Karena eta teh? Culture shock teh kayak aya kareuwasan Reuwas. gitu. Eh, reuwas. Nah, Aing mah. Huh. Urang mah era euy bahasa Inggris teh. Nah, Sok dahar keneh jeung angeun kacang. Matak ah gede ka rumasa urang mah teu diajar we. Teras kumaha? Soalnya kayak sebelumnya bergaulnya di sama orang-orang seni, nu sok nyaranyi, Ya. nya iya bergeraknya kayak sama orang-orang yang nu vokalna teh bukan karena nyanyi, Ya. tapi karena mengkritik gitu. Ya, Jadi si karena Kordes sugan mah. Ya. Lu emang banyak gitu kikieuan gitu Ya. tah. Gitu. Tapi orang-orangnya asik. Ya. Terus kritis gitu kan. Jadi oh resep ningannya gitu. Banyak banyak banget obrolan-obrolan yang berdaging gitu. Ngertos, ngertos. Ngartos, ngartos. Daging naon nah? Jadi Daging. lah geus pokokna mah kitulah. Daging. Urang sok rada linu euy ngomongkeun daging teh. Daging. Nah. Heeh, keur mah keur lapar sih teh. Teras Ayam bakar. eh Bakakak. Hah? Sok sok. Pami dina kesenian. Urang teh sareng kelompok mana berproses teh? Berprosesna. Ya. Sareng rombongan naon? Kalau kena nyanyi, nah apa kumaha? Nyanyi nah. Kalau nyanyi itu dari SD. Dari SD udah suka nyanyi, udah suka lomba, Heeh. terus masuk ke SMP 1 Singaparna. Di sana juga masuk vokal grup, terus masuk ke Man Cipasung. Nah, aku alumni Man Cipasung. Oh. Walaupun begini-begini juga ya, aku santri. Oh, Oke. persanten berarti eta teh. Berarti kawit ge ti Singaparna? Mohon abi mah asli Singaparna. Oh. Luar kota. Oke. Wiu gitu. Nah, sampai hari ini aktif gitu nya? Sampai Berkesenian hari teh. ini mungkin untuk nyanyi itu nggak terlalu aktif, soalnya aktifnya ngajar sama live streaming TikTok. Gitu. Jadi aku di TikTok itu ngasih tutorial make up. Kelihatan mungkinnya menor banget ya. Iya. Oh, nya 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 nya. Soalnya aku tuh kayak buka influencer enggak, cuman cukup banyak gitu untuk orang-orang yang menonton tips-tips makeup dari aku. Jadi aku tuh suka berbagi apa yang aku suka gitu. Makeup tuh harus kayak gini, banyak banget nih cewek-cewek yang insecure. Ya, setelah aku live makeup itu ternyata banyak banget cewek-cewek yang insecure gak bisa make up dan mereka itu jadi berdalihnya ngebully orang-orang yang bisa, Bisa nge-make up. Gitu. Tapi di balik itu mereka itu pengen bisa make up tapi nggak bisa. Sok angga diajar maneh. Make up. Pan maneh sok insecure cenah. Ah, Pajarkeun jiga hileud peuteuy ceu. Eta tos salami. Kalau live streaming itu dari Januari 2026, alhamdulillah ternyata main live streaming sambil affiliate di TikTok itu banyak ternyata ya, cuannya sama apa ya, masuk dari brand-brand juga itu banyak alhamdulillah. Oh, eta. TikTokna naon atuh, spillkeun we teu naon ieu. Toko Happy ya. Just Puji 22. Tah, eta. Aduh, euy. Tah Neng Dini bisa diajar nge-make up cenah. Ya, naonna make upan lah saha we eta mah. Nanaonan? Hah? Nanaonan? Di make up. Oh, salah eta. Oh, Oh nya wacacang tuh eta mah hoyong bodas cenah oh eta buat mah. eta pasien, pasien Ya, mah. pasien eta mah. Tah, ayeuna Ceu Wawam ye, aduh. Teh Wawam. Mani reuas disebut Ece. Eh, atuh eta teh identitas urang Sunda atuh. Ya. Ya. Moal nyi, nyi atuh nyi. Oh nya nya nyi. Tah ieu mah sarua tina seni ieu ge. Dina seni seni naon, Kang? Titer ieu teh. Titer. Titer ieu teh. Nah, Tah. nah wawuheun ka si guru. Hah? Oh, Wawuh teu? Aya ceritana deui. Aya ceritanya. Oh, Aya, tuh. beda Tuh. deui. Kan Eta buktinya Dua. dua cenah. Kamera aya kamera. Tuh. Ah, Tuh. tuh. Cing kumaha? Kita Beak kudu guru, dicarioskeun ieu teh. Sok seriuskeun we. Oke, serius. Ieu mah acara bebas ieu mah. Oh, bebasnya bisa Bebas. ada hati yang tersakiti. Tuh, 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 sok bebas, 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 bebas. Cepi tanggung jawab. Bebas. Keun. Ku ama tanggung jawab. Ku ama. Lamun teh kitu mah. Teu. Sebenarnya aku sama Ami itu udah lama. Aduh. Anjir. Geus ieu mah jadi. Beak, we ayeuna Beak, si ieu guru mah. beak. Ieu mah. Rek teu percaya da aya bukti. Geus aman. Wah, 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 wah. Enggak, enggak, enggak. Lain, lain. Jauh ke sangtis. Eh, wacacang geus teu ngeunah cicing. Cicing Dengekeun heula. lalajo, lalajo cicing. Dengekeun heula, Lajan, dengekeun lajan, heula. lajan. Cut, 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 cut. Teu bisa, teu bisa. Tas kumaha? Gas Kela, kumaha. kela. Abi tita tadi garing huntu seserian. Da lamun teu kitu mah naon? Tuh. Sok kumaha dongengna sareng Miftahul Tah Rizky teh? kumaha dah. Sok. Kang sasang tisu, wati. Asa teu Kesang kuat. tiis. Teu kiat saleresna mah itu abi teh nya. Tuh, teu kiat. Enggak, bercanda. Sebenarnya kita udah lama berteman. Oh. Berteman, berteman eh. Berteman. Bukan ke Oyo, berteman. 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 Ya. Aduh. Lamun lamun minggu isuk teu milu berarti tos. Geus. Tas terus kumaha? Kita berteman baik ya. Dulu dia adik tingkat saya waktu kuliah. Nah, jadi Oh. adik Salamet. adik kakaan itu. Oh, adik kakaan. Tuh udah maneh mah kalah di leuwih. Adik tingkat maksudnya. Nggak aja di korteng. Adik tingkat, adik, Adik tingkat artinya. Oh. Soalnya salah kata oge jadi jauh engke teh. Oh, Ya. salah Ya. itu. Salah. Bahaya. Adik tingkat. Adik tingkat kita itu satu organisasi juga ya dulu di Hima, di apa namanya? DPM, Naon itu teh DPM teh? Dewan Perwakilan Mahasiswa. Mahasiswanya. Manusia. Pareum itu aduh. Dewan Perwakilan Masjid. Teh soraan. Oh, beak euy. Cik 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 tamik nu eta tah, nu kabel, nu kabel. Hah? Eh, si si teh mah kudu bongkar pasang. Terus itu teh. Aduh. Halo, yo, aduh, punten. Iya, iya, mic-na teu hurung hiji nu, iya, iya. Cik wacacang atuh mekeun. Kumaha ieu teh serak ku uwa teh? Alah. Kamera benang. Coba ke video siapa? Coba Beres ah. sebeh. Ya. Cas cas. Aya etana kabalna dia kari ngecas, kari colokeun. Aduh. Eh, Aing ge. A A jomblo. Neng, tah uwa teh sok kitu. Boga kitu hungkul si Teu uwa teh. bohong, mang mah. Teu sawios jomblo ya. Tuh, jomblo wa. Iya. Emot kana di bumi cecang. Tuh. Lejang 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 lejang. Iya, jadi dulu kita satu kampus, Ya. cuma Dadanguan beda teh satu tingkat K, aja. nah. Satu organisasi juga. Ya, ya. Makanya tadi pas ketemu, kaget kok ada yang dulu ya. Gitu. Oh, ada yang dulu. Aduh. Iya, dulu-dulu berteman sampai Ya, sekarang. ya. Oh. Ya, ya, ya. Ya. Lain euy pamajikanna ngapetem we tadi. Heeh. Masih cetan. Masih cetan. Oh, nggak sekontak ya, Mip? Enggak tahu ya dah. Mungkin abis ini kali ya. Nah, anjir. Enggak, teh. Tenang, Lain teh. meuni Aman. atos anjing. Bangga. Bangga. Salah sahiji bahayana jelema teater teh kieu. Kudu nyaho. Kudu taki-taki. Aduh. Kudu dijudulan ieu mah power soalnya. Iya atuh. Kayak lamun teu dijudulan abi diblokir kayak. Oh iya ya bahan. Lain ngaranna teh Asep geuningan kudu. Asapnya ngejo. Tah, Teh Wawam. Lalakonna kumaha ya pami Teh Wawam? Lakon anu mana ya teh? Anu naskah harita teh ya. Lain-lain maksud teh. Lakon tiasa Naon teh bahasa harita? Tah. Lain pas Bahasa harita. teater. Si teh aing mah panggih ka kakara tanyakeun we. Kan bahasa harita cenah. Oh di teater di Ya, enggak maksudnya lalakon tiasa anjlub kana kesenian eta kumaha tah? Bahasa harita cenah teh tah. Kalau awal saya terjun ke kesenian kebetulan karena jurusannya seni pendidikan. Oh, tina seni. Iya, Ya, kita ya, satu ya. jurusan. Tina seni. Ah, Tina seni, 2002 2019 kalau nggak salah 2019 akhir saya ikut teater. Ya, terus Teater Ngaos Art dulu pas zaman kuliah sampai tahun 2022 gitu. Bahkan kita juga sering ya Bu ketemu. Dulu kita ketemunya justru bukan karena organisasi pergerakan ya. Ya. Karena nonton teater ya berbau kesenian gitu loh. Ya, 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 Sering ya. nongkrong bareng. Tah lalakona merambah kana ieu kumaha? Kana pergerakan. Karena pergerakan karena ti orok ge geraknya gitu. Anjir, komedi euy. Komedi tina seni bener komedi. Aduh, sugan teh tara komedi. Aduh. Geuning komedi oge. Genrena lagi pindah ini Oh sekarang. ya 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 ya. Biasana mah kan sok misteri terusnya. Oh ya. Ayeuna komedi saeutik. Heeh. Teu naon sok. Terus Kalau kumaha? di dunia pergerakan itu kebetulan dari SMP itu orang tua saya kan juga sama di dunia pergerakan di Serikat Petani Pasundan gitu. Ya. Nah, ya Pak Agustiana, kalau kebetulan masuk kuliah ikut organisasi internal lah biasa ya, IMM yang kayak gitu. Pas keluar kebetulan karena kita sering ngobrol ya Bu ya nongkrong, kayak ngerasa oh, kenapa ya kita ada chemistry yang lain gitu, kenapa kita enggak membuat komunitas aja gitu waktu itu karena dirasa oh banyak hal yang harus kita lebih intens gitu kan, lebih intens ketemu untuk membahas seputar tentang perempuan dan apa sih yang sedang menjadi krusial saat itu gitu kan sampai sekarang seperti itu. Tanggal 11 Agustus barulah kita mendeklarasikan yang namanya Putik, organisasi Putik. Oh, nya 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 nya. Ai lalakona ieu patepung kieu kumaha? Lalakona patepung kieu teh nya karena urang sok garerak we nya Bu nya. Oh, alamiah gitu ya temannya. Alamiah, karena memang di luar pergerakan kita suka nonton teater bareng gitu, ngisi-ngisi acara. Tah pami eta nami Putik kumaha eta? Ai Putik teh singkatan atau kumaha eta? Sebenarnya nama Putik itu kan kita ambil dari nama bunga ya, putik bunga gitu kan. Ya. Kenapa kita terinspirasi? Karena ya kan putik yang alat reproduksi bunga kan. Oh, gitu reproduksi. Kan. Yang melahirkan generasi Ya, intinya. ya, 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 Kebetulan kan kita notabene-nya ini organisasi komunitas perempuan. Ya. Karena kita yang akan melahirkan generasi, peradaban. Jadi dari sanalah kita menamakan komunitas kita itu dinamakan dengan Putik ya biar beda aja gitulah. Ya, ya, Kan ya. kalau organisasi perempuannya terus biasa gitu. Ya. Tapi kalau Putik mah kan orang teh meureun aya nanya heula gitu tah. Gitu Ya. sebenarnya. Tah. Ieu mah naon teh normatif namanya. Maksud teh visi misina gitu tah. Kan sok ayanya organisasi mah. Kalau visi misinya jelas kita ingin memberdayakan perempuan ya. Dari berbagai hal yang memang dirasa ini harus kita perjuangkan. Ya. Harus apa namanya tuh membawa perubahan gitu. Karena satu hal lagi ya setelah kita ternyata intens membentuk komunitas ini kan keluar masuk ya orang tuh kita nggak nentu siapapun yang misalkan tertarik ketika kita ada kegiatan masuk oh dan dari sana mereka membawa output oh ternyata saya itu berterima kasih banyak ya kepada Puti karena saya ngerasa diri saya hadir gitu. Ya. Sebagai perempuan biasanya saya tidak percaya diri katanya. Sekarang saya menjadi percaya diri. Oh dari sana kami berpikir ternyata kita itu tidak hanya sekedar membantu untuk menyuarakan apa yang dirasa harus disuarakan oleh perempuan ya, tapi bagi dirinya sendiri pun serasa reborn, lahir kembali dia. Ya, ya, ya. Karena dulu mungkin dia tidak berani untuk mengeluarkan pendapat gitu karena dirasa saya perempuan tidak mampu. Oh, ternyata tidak. Kita hanya, oh ternyata tidak. Kita Tidak. Nah, lamun teu kitu mah. Teu. Ya, terus terus terus. Kita hanya butuh ruang yang tepat. Ya. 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 Orang-orang yang tepat seperti kongres ini. Aduh. Tepat. Aya eta. Dilironkeun heula supados raos nyariosna. Dinaonkeun itu? Dilironkeun ditukeurkeun. Sugan teh dikopian heula ku si Loka. Aduh. San saum. Abi ge sanes teu hoyong gitu. Sanes teu hoyong. Aduh, ngegerong mah ieu teh kopi kopi kopi. Oh, oh nya nya kela kela kela. Lah, kieu aing mah. Dasar sarua panjang mah da anger. Tali kehidupan alah ngegelender. Eta mik eta deui keur suling. Heuy? Eta keur suling mik eta. Oh iya keur suling. Oh. Oh, aya keneh tukang suling. Eh sugan teh geus langsung ieu tumpur balik. Alah, sok. Gitulah. Pokoknya kita sebenarnya di sini juga ingin bukan ingin memberitahukan ya, cuman ingin ya kita sadar bahwa perempuan juga mampu kok. Ya. Kita capable secara pemikiran, secara terjun ke lapangan gitu, Ya. secara prinsip, secara pola pikir dan hal lain gitu. Selagi itu memang kita bisa usahakan dan memiliki dan diberi kepercayaan, kita capable kok gitu. Ya. Seperti itu. Karena kan sejauh ini kita selalu minim ya, Ya. dalam segala hal gitu. Dan kita ingin memperjuangkan itu bahwa kita juga mampu kok. Kenapa Ya, ya, tidak ya. gitu. Coba aja Ya. dulu gitu. Ah, eta cobaan we heula Angga. Aduh, maneh mah ulah asup putik da lalaki sia teh. Bisi bisi jo aya kahayang gitu. Nah, sebelum lebih jauh saya ke Teh Cucu dulu ya. Aduh, aduh euy. Tah, cek aing ge. Lain pedah bieu meureun nya, pedah pasang rok, rasaana teh FTV Angga teh teh. Aduh, meni asa Lain, oke. Aman? Ulang piradi teh oke. Iya, Kang Teh Cucu. Penting ya. Minat teu ka Mang Cacang. Lain, poro didengekeun. Ya, panginten sakitu ayana lah, mangga eta mah. Mamanawian ya. Mamanawian. Aduh. Full set sakitu teh. Full set da. Bager, insyaallah da imam di lemur nage. Sok Ya. tawasul. Sok tawasul ongkoh. Ya. Tukang tetama ongkoh. Ya. RT ongkoh di lemur. Ya RT ongkoh. Heuy. Nya Virgon eta teh. Tingali gerak keretanana. Ya, ya, ya. Basa Virgon keur cantenar kitu pan keretana teh. Ya. Aduh, euy beunang oge si Mang Cacang. Kaduhung aing tatanya. Jabat tiasa debus. Kalau wihana teh. Jabatan Ah, pokokna mah sagala we. Jabatan naon nih kieu-kieu teh. Ya. Atuh udah silet, silet ge dicakrab si Mang Cacang mah. Ya. Tah, ayeuna teh Cucu ya. Oh, teh ge ku oli atuh. Cemilan lagi baud. Alah, ke we lah nya, eta mah pribadi sok we di tukang lah. Sok we baradami eta mah. Nya badami. Tah, teh Cucu kumaha lalakonna teh Cucu teh tiasa ulu biung sami gitu sareng nu sanes. Sarang putik pangintennya, Mohon. sarang teh. Sarang putik mah nya atuh sarang. Nya pame sarang cermin tebih. Mohon tebih. Abi kawit di Ciamis. Mohon. Real Ciamis, kelahiran Ciamis, cuma karena selesai SMA itu dilanjut pendidikan di Tasikmalaya. Tatanggana joncrot. Kita ketemu Bu Naja itu di 2023 pas aku ikut teater Kang Pongkir di kopi di deket di gedung seni di gedung Pramuka. Ya, saling ketemu tapi teater. Cuman teater deui wae. Cuman tidak mendalami sehebat Bu Naja dan Teh Wawa. Ini mah meraba-raba aja. Aduh, ya. tawadu. Penasaran, penasaran gitu ya. Ya, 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 ya. Terus ketemu Bu Naja itu tidak intens, karena cuman ya saling ketemu udah, saling ketemu Ya. udah gitu ya, nggak sampai saling curhat dan sebagainya. Itu yang pertama ketemu Ya, Bu Naja, cuma say hello aja. Karena kan latihan teater itu sekitar 2 bulanan ya, jadi cukup sering ketemu Bu Ya. Naja. Itu pertama ketemu Bu Naja, terus selanjutnya ketemu Teh Wawam. Ketemu Teh Wawam itu pas saya jadi moderator di DSC ya, DSC yang Lingkar Daulat Malaya pas di Unper. Oh ya. Acara itu. Ya. Kebetulan aku moderator, terus Teh Wawam itu bagian dari PIC Talent waktu itu. Jadi kita ketemu karena perempuannya cuma aku dan Teh Wawam. Ketemu intens, biasa say hello dan sebagainya. Nah setelah itu, after itu kita sambung kembali. Kayak Bu Naja ajak aku kegiatan, terus Teh Wawam juga ajak aku kegiatan. Nah dari sana kita berinisiatif untuk membuat komunitas biar kita, aku, Teh Wawam, Bu Naja itu punya rumah yang sama-sama memiliki tujuan yang bagus, terus menampung perempuan-perempuan hebat di Tasikmalaya khususnya. Itu. Tah, anu ka naonnya kealaman gitunya ku Teh Cucu kesulitan dalam membangun organisasi siga kieu teh naon? Karena memang kan mungkin kalau di Tasik mah tidak ada role model sebelumnya. Nah, anggap saja begitulah gitu. Kumaha tah? Kalau kesulitan saya pribadi mungkin jarak ya, tapi itu tidak jadi masalah utama. Cuman kalau misalnya kesulitan dalam sebuah tim, sebenarnya ini bukan kesulitan pribadi karena kita tidak bisa mengatur orang lain untuk tetap setia kepada. Tah kan maksud teh eta nya komunitas mah sok gitu. Ya, betul. Terus kita tuh kan nggak bisa misalnya mengatur kamu harus setia misalnya di Putik. Pokoknya kita harus tanda tangan kontrak dan sebagainya, tidak. Cuman kadang ada hal-hal di mana seperti misalnya ada satu kegiatan terus kita nggak gimana, nggak kompak lah, itulah maksudnya pasang surut sebuah komunitas itu seperti itu mungkin ya, kan kalau kongres mungkin tiap hari satu tim selalu ada, selalu sama juga. Sarua pikageuleuh urang dieu ge. Ya gitu. Seminggu sekali we tepung nanti tepung di dieu. Ya, itu sih dilema-dilema komunitas pasti ada lah, pasang surut sebuah apa ya, sebuah relasi satu sama lain itu selalu ada gitu. Karena kan kita beda-beda latar belakang, beda-beda keinginan. Cuman kita memaksakan untuk kita punya tujuan yang sama, yaitu memberdayakan perempuan gitu. Gitu geuning euy lalakona teh. Nah, pami euy amin. Ek nanya maneh? Amin cek urang. Oh, amin. Nah, urang salah nyebut amin. Henteu ngan ah asa geuleuh we maneh nyebut amin. Marukan aing jauh tina agama teh. Setacan di Putik kantos di mana wae berorganisasina? Oh, iya. Di IPPNU. Oh nya. Nya Dokar, Adokarya, santri Adokarya lah ya. Di Dokar di gedung NU. Di IPPNU sih dua periode ya sampai terakhir tuh di 2023. Ya. Nah, after dari IPPNU sebenarnya kan kalau dibilang masanya sudah habis ya. Kalau misalnya harus terus eksis di Tasik karena sudah tidak ada latar belakang di IPPNU. Nah, mungkin itu salah satu syarat di mana nih harus tetap gerak karena kan kalau sebenarnya semua orang itu ada masanya dan semua masa itu ada orangnya Kang Cepi ya. Tapi gimana sih kita biar selalu eksis meskipun tidak di lingkungan tersebut ya. Dari itulah salah satunya ketemu Bu Naja, ketemu Teh Wawam buat Putik biar kita selalu harum, selalu eksis, selalu ada masanya untuk peradaban lah ya, asik. Anjir, peradaban. Gitu, Tuh, Kang kitu Cepi. cenah Mang Cacang. Jadi pertarosan abi mah ngawakilan itu saresna. Lain, tadi rurat reret. Soalna nga-WA. Ya. Tuh, angga nga-WA orang mana aslina cenah. Oh, nyaan. Alah euy, kela lah. Ka urang mah tadi nga-WA herang euy cenah. Naon? Nah, urang mah nga-WA tadi herang euy. Tuh, lebih parah. Bening, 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 bening ya. Tuh, Tah, bening. Kela sateuacan dilajengkeun ya. Iya iya aya hiji wanoja. Naon tah euy? Ieu ge tukang bergerak gitu wanoja teh. Aduh, cik mic tadi teh angga Mang Cacang nu tadi nu wireless. Iya we tuh. Nu wireless we. Oh, tadi eta teh. Iya, sok dia. Ah, iya iya aya Neng Ola. Durung. Iya we, iya we. Aduh, euy. Ya Neng Ola punten. Aduh, Neng Ola ya. Dibalik. Terbalik, terbalik, terbalik. Tah, tah gitu. Aduh, euy. Udah ya. Iya mana Uki, deh sok Uki ngobrol aja maneh. Aduh, Neng Ola. Nyarios atuh. Neng Jule. Oh, Neng Jule kita heueuh nah jadi Olanya. Cik rada cakatkeun, rada cakatkeun. Hese. Aya henteu? Hese ku konde ieu teh, Kang. Oh nya nya, geus aman bae lah segitu we. Udah we ya? Atau Ah, nya nya. Aman oke ye. Sok sok we heula. Aman. Ah, Aman ya. Hese nyorosod wae ah. Nyorosod. Oh, geuleuh atuh teh kieu teh we, eta we. Aing meuni barabe kieu nya euy. Tim kreatif teh cicing we tingali. Anu ieu teu nepi atuh. Eta kata kata eta tah. Ieu acara nepi ka bebas kieu ye. Nepi teu? Entos, entos jadi. Sok. Entos ya. Sok tak tah gitu sih teh. Sok, Neng Ola bade naon ka dieu? Bade macakeun berita. Oh sok sok sok. Tah euy, warta berita cik kumaha? Aya naon saat di Tasik teh cenah? Beritana aya di dia. Cik. Aya di mana? Dina HP. Nya. Dina HP. Oh, nuju saum. Oh, Anu leuleus. saum. Mohon. Kan. Kami. Coba UMKM-nya jadi leuleus. Gitu. Nya. Mana eta diliburkeun UMKM teh? Diliburkeun. Berita tentang hujan, tanah, dan mantra, jantur menghidupkan ingatan Dadaha di Tasikmalaya. Tah, cik kumaha tah? Langsung ya? Langsung we. Oke. Deretan scaffolding menjulang bertingkat di tengah lapangan parkir Fakultas Kesehatan Universitas Siliwangi Tasikmalaya. Rangka-rangka besi itu berdiri seperti kerangka bangunan yang belum selesai. Sebagian di antaranya dibentangi kain yang berkibar perlahan diterpa angin malam Ramadan. Di bawahnya tumpukan puing-puing berserakan berpadu dengan letak yang ditanami pohon-pohon padi. Nah, orang-orang sawah yang terbuat dari kaleng bekas mencuri perhatian berderak pelan setiap kali tertiup angin. Bode Riswandi menggandeng Teater Legend 28 serta UKM Teater 28 Unsil malam itu Sabtu 14 Maret 2026 bertepatan dengan 25 Ramadan 1447 Hijriah. Ratusan orang berkumpul untuk menyaksikan Jantur, sebuah pertunjukan teater karya sekaligus sutradara Budi Riswandi yang akrab dipanggil Bode. Pementasan ini menjadi bagian dari presentasi disertai program doktoral yang sedang ia tempuh pada program Studi Pendidikan Bahasa Indonesia Universitas Pendidikan Indonesia atau UPI Bandung. Nah, kisah nyata penggusuran lahan sawah di kawasan Dadaha, pertunjukan ini berangkat dari kisah nyata tentang penggusuran lahan sawah di kawasan Dadaha, Tasikmalaya yang terdampak proyek strategis nasional. Dalam cerita penderitaan petani digambarkan melalui sepasang petani tua yang memilih bertahan di tanah mereka. Bagi mereka, tanah Dadaha bukan sekedar lahan pertanian, tetapi melainkan ruang yang menyimpan sejarah dan kesakralan. Nah, sejarah panjang Dadaha ini sendiri memiliki jejak sejarah panjang pada abad ke-17. Kawasan ini dikenal sebagai lokasi pacuan kuda yang dibangun atas jasa Raden Tumenggung Wiradadaha, gelar yang diberikan oleh Sultan Agung dari Kesultanan Mataram kepada Bupati Sukapura. Lapangan pacuan itu berkembang menjadi salah satu ruang publik penting di Tasikmalaya. Oke. Memasuki era 1970-an hingga 1990-an, kawasan Dadaha mulai mengalami perkembangan pesat, yaitu stadion olahraga, fasilitas rekreasi, serta berbagai sarana publik dibangun di sekitarnya. Namun seiring meningkatnya kebutuhan pembangunan kota pada dekade 2000-an hingga sekarang, sebagian wilayah yang dahulu berupa lahan terbuka dan sawah mulai beralih fungsi menjadi proyek infrastruktur dan kawasan komersial. Gitu kan. Tah gitu. Sakitu. Nuhun tah ieu teh infona ti kabarpriangan.com. Eta euy. Jadi berarti pementasanna teh peuting tadi modern peuting tadinya. Iya. Ya peuting tadi tah euy, Jantur judulna teh. Ya garapan Kang Bode Riswandi luar biasa. Wilujeng ayeuna mah janten doktor bun aja. Alhamdulillahnya si AA urang teh. Aduh, meni reueus. Si Kang Mas teh aduh. Alah, kitu Neng Ola nya. Ya, cah kitu. Jadi Neng Ola ge kudu apa baheula mah Dadaha teh pacuan kuda. Jeung eta teh sawah di kurilingna teh. Mohon. Serta acan reinkarnasi jadi mungkin ieu teh kapungkurna mah tukang eta teh. Nya, tukang kuda. Nah, nya serip termasuk ini nih Cilembang ieu nu jalur duana nu ayeuna sok loba makhluk Teuing makhluk naon lah unggal peuting teh geuning. Heeh. Anak buah Kang Cacang di dinya ngajalajar gitu. Itu juga sama tempat kuda baheulana teh. Naon atuh gedogan baheula mah kandang kuda teh. Jeung naon hiji deui teh? Lah ngaran ieu kuda teh geuning. Kandang kuda teh aya baheula mah dina paribasa teh teh. Nya nya we lah meh tereh. Tah. Jadi baheula mah dan Tasikmalaya itu karena sebagai pusat industri perdagangan, baheula di Mitra Batik jelas aya batik. Terus payung geulis sih kan dongengkeun harita ku Kang Eri di tahun 1020-an, 1820-an. Tah mobilitas baheula teh da bubuhan baheula mah can aya NMAX, can aya Aerox, make kuda baheula teh. Nah makanya nya baheula mah mobilitas teh lolobana ku kuda. Jadi Tasik itu terbilang sebagai kota yang banyak merawat atau melestarikan, lain melestarikan itu naon? Mengingon, menernak gitunya, menernak kuda. Heeh, tak gitu. Jadi kan kalau di kota lain kayak Ciamis, Banjar, dulu itu zaman kolonial kudanya itu dari luar. Ari di Tasik mah dijurukeun, jadi kumaha nya dikembangbiakeun gitu. Nya menganakan gitu. Aduh. Nah, Neng Ola, karena kongres minggu besok kayaknya libur, tapi kalau ada narasumber yang mau setelah satu hari setelah Lebaran kita akan jalan juga ya. Bagian apa? Nah, silakan Neng Ola kasih tahu ke para apa pemilik UMKM yang mau promosi produknya bisa dikirim kemana, mangga Neng Ola. Nah, info lebih lanjutnya kalian bisa langsung subscribe YouTube-nya, follow Instagram Kongres dan juga Facebook-nya. Geus segitunya. Teu rame. Eh sugan urang rek kumaha. Sing jiga cing balikan deui. Bagi para naon teh? Oke. Pengusaha UMKM. Nah, ya. Baheula mah aya dina radio teh sia teh. Martabak AC. Oh, pangkanolna teh dari Tasik teh. Cik. Peryogi UMKM. Cik jiga dina iklan-iklan teh geuning ngomongna teh. Peryogi. Ya. Bahasa Indonesia we lah teu kudu Sundaan. Yang Sok. butuh. Yang mau mempromosikan produk UMKM-nya. Oh, gitu. Orangnya yang dipromosikan. Tah. Kumaha tuh, Kang? Ya sok, sok bebas, bebas, bebas sok. Kumaha kaimana Neng Ola we sok, kumaha sok. Nah, buat kalian yang membutuhkan UMKM, Ulah kalian atuh euy. Oh, baraya, baraya. Pan eta teh nu rek mere ka urang. Terus kumaha baraya? Nya sok baraya atawa maneh teh salah, sok bebas Ulah bebas. atuh baraya we nya. Nah, buat baraya sadaya yang mau memproduksi atau membutuhkan. Mempromosikan Neng Ola. Nah, lain lama jiga nu geus-geus nya. Neng Ola dipanggil ke kongres itu dengan harapan baru urang-urang teh nya. Nah, iya kalah sarua geuning mah cacang, kumaha. Cing, belikan deui. Ya buat baraya semua yang mau membutuhkan UMKM. Mempromosikan, astagfirullahaladzim. Wajar puasa. Oke, oke. Oke, Sok, Kang. balikan deui, balikan deui. Oke, buat baraya semua yang mau mempromosikan UMKM boleh. Poho deui. Sok, sing bener ya, Neng Ola teh kan sarua budak titer. Ya. Kan ke mah rek dibere naskah ku urang teh. Ieu teh, ieu teh, ieu teh karuhun ieu teh. Karuhun teater Tasik teh ieu ye. Oke. Nya, ieu teh tante-tante, madam-madam teh ieu. Onti angkel ieu teh. Nya. Lamun kawacacang bao pan nya Neng Ola teh. Sok balikan deui. Jiga nu centil teh geuning. Buat kalian yang mau mempromosikan produk UMKM, tah jiga gitu. Ya, follow Instagram ya, sok. Oke, buat semua yang mau mempromosikan kehadiran UMKM, kalian bisa langsung saja kepoin atau subscribe YouTube Kongres Official dan juga follow Instagramnya dan juga Facebooknya. Aduh, eta euy. Geus we kitu nya. Tos we kitu abi langsung uih. Ya. Aduh. Kaciri pisan teh dibere gaji teh anjing. Alah. Si ngacirikeun bungah atuh euy, sanajan teu dibayar ge. Jadi jika nu digaji sabaraha gitu sa episode teh nya, tah jiga si ieu kan pinter buraong si ieu mah. Sok angga digaji sabaraha ku urang? Heeh. Tuh. Sa episode eta teh. Salagu eta teh. Nya. Tos we kitu nya Neng Ola nya. Tos we kitu Oke, we. siap. Kita jumpa lagi minggu depan ya Neng Ola ya. Kumaha apa? Oke, jumpa deui minggu minggon enjing. Siap. Oke, nuhun Neng Ola. Ya, turun beres. Sami-sami. Aduh, keprok heula euy. Tah eta euy. Bu Naja uih deui ye. Karena persoalan putik ieu mah nya. Kala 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 euy, kala euy. Duh, aing mah kieu ribuhna teh. Pake kabel teh. Nah, berarti putik teh dibentuk teh tahun 2024. 24. Tah, selama ti 2024 dugi ka ayeuna pergerakanana siga kumaha wae? Sebenarnya mah pergerakan putik itu secara sederhana henteu hayoh we dedemoan misalnya, henteu hayoh we kekritikan henteu sih. Urang kadang kegiatan teh aya nu sifatna hanya ngumpul kur curhat dan ngobrol gitu, ruang aman, nyiptakeun ruang aman we bagi anu apanya istilahna teh bagi anu deket jeung urang-urang gitu. Apakah itu teh ngasa ukur sekedar curhat atau misalnya tadi ajar make up ka Puji nya urang teh salare di make upan gitu. Hal-hal gitulah. Atau misalnya ulin bareng, misalnya ka curug bareng, ulin babaseuhan bareng gitu kegiatanna. Sejauh ini sih urang ngalir, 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 tapi ternyata beuki ka dieu teh asa loba komunitas nu alhamdulillah ngajak kolaborasi. Urang ge teu nutup naonnya, kunaon ayeuna putik rada dikenal gitu nya, misalnya aya nu tos mulai terang lah nya komunitas putik itu karena memang urang sok sering collab jeung komunitas-komunitas nu lain, walaupun misalnya teh latar belakangna komunitasna henteu tentang pemberdayaan perempuan wungkul gitu, sagalaning gitu. Nah, nya emang dulu teh mimiti namanya urang teh henteu teu niat arek jadi ruang anu bisa ngeritik pemerintah atau peduli, hanya ingin ngumpul we bareng, berbagi pengalaman, kemudian setidaknya muncul hate urang teh sok cenah aya nama keur naonnya minim orang anu bisa jadikeun curhat, jadi curhat ke teman yang memang mau menerima, mendengarkan. Karena kan kebutuhan manusia teh salah sahijina mendengarkan. Tah perempuan teh kadang mun geus nikah ge sok bingung curhat ka mana, curhat ke tetangga kan jadi rame meureun. Ya. Terus kieu, heeh, terus urang teh kan eta teh ternyata cek psikolog ieu mah nya. Salah satu kebutuhan urang teh didengarkan. Urang bisa henteu stres oge ku didengekeun. Nah, urang mah pokokna mah lamun aya nu curhat teh sok didengekeun we kieu, walaupun anu curhatan teh aya babaturan teh budak putik oge curhatan teh eta deui eta eta deui gitu. Tapi teu nanaon, is okay, nu penting kamu balik teh langsung waras gitu. Ulah nepi ka jadi waras. Pasti di luar teu waras. Ya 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 ya. Dulu teh kan gini, kan Ari Puji mah angkatan kan baheula mah kan anu ngadirikeun teh Abi, Wawam, jeung Cucu. Nah, Puji ieu salah sahiji pas open recruitment ya dina Instagram, nah ikutlah dia gitu. Jadi kadina aya generasi-generasi nu akhirna apakah itu menjadi anggota bener putik atau anu disebutna teh member, lain member girls putik anu boreh ka putik teh henteu ngilu kegiatan putik teu nanaon, nu penting setiap dia mau boleh. Jadi henteu dibebankeun program, henteu dibebankeun naon gitu aya dan banyak alhamdulillah. Terus unikna teh ternyata kebutuhan ruang perempuan teh bukan hanya perempuan yang di dunia gerakan aja. Aya misalnya teh kamari oge urang kan sok ngayakeun woman speak up teh gini gitu nya. Tah, nu hadir teh ternyata tina Instagram teh lumayan aya, ternyata pegawai karyawannya salah satu konter di Dadaha misalnya gitu. Terus aya ibu-ibu yang aktualisasi dirinya hanya mengantar anak sekolah, tapi dia masih menjadi ibu muda, aya anu hadir gitu. Nah, ternyata urang jadinya punya teman-teman yang lain gitu. Nah, selama perjalanan Putik ieu, bukan gejalanya, lain atuh. Bukan sakit. Teh. Hah? Gejala. Aing teh hayang make bahasa nu intelek gitu enggak. Teu naon ieu. Tapi eleh ku lapar mah euy. Ngeblank we kabeh ieu teh. Maksudna kieu, kan Putik teh concern oge karena isu kekerasan gitu. Betul, betul. Terus karena nya anu naon atuh sarupaning kitu we nepi ka nyerieun gitu nya keur awewe teh. Tah, anu paling mineng kapanggih ku Putik persoalan perempuan eta dina soal naon tah? KDRT. KDRT. Jadi lucu, lucu, unik. Dan sebenarnya awal kita membentuk Putiknya khususnya nya jeung Wawam jeung Cucu itu anu ringan-ringan urang teh. Ya ya ya. Kasabab kadinakeun, nah itu jadi lumayan rada nu bareurat nya gitu, jadi diudag-udag intel segala kela kela. Nya, tapi meureun eta mah geus takdirna. Nah, KDRT dan sering misalnya teh aya misalnya ibu-ibu yang malah datang ke Putik ingin diadvokasi, mimitina teh hayang curhat lah gitu nya, kita didengarkeun. Udah gitu aya hoyong cenah hoyong dianter cenah ka hiji tempatnya, ka pamegetna, yang pada akhirnya urang teh kadang-kadang nu jadi teh advokasi misalnya teh tadina mah kan urang teh minta bantuan oke ke Taman Jingga yang pada akhirnya ya, anu sering kan dia punya apa ya, istilahnya konsultan hukumna dan segala macam. Nah, kita jadi akhirnya Putik teh yang tadinya hayang yang ringan-ringan, tadi nama hayang nyanyi bersama, bermake up bersama, anu normal-normal we sebagai perempuan cek urang teh gitu. Tapi kadinakeun nama anggar we lah jadi kikituan gitu nya. Yang kita teh kan kieu, saya tuh kan termasuk yang feminim energi teh, apa ya, non jadi teh kurang kudu dipacu. Nah, ku ayeuna Putik teh urang jadina gaul jeung awewe mah urang teh sok daek di blast on nu kala kitu tadi nama. Nah, kesulitan mah sebenarnya mah urang teh dampakna teh aya dampak alusna, dampak buntutna akhirnya ada boundaries di antara kitanya. Jadi urang ge ngafilterisasi kumaha carana urang menjadi aman oge, ulah jadi loba musuh gitu kan, sieun oge. Nah, eta pengertianna kumaha eta? Pengertian loba musuh teh jadi aya pernah urang, saya sendiri diteror ku suami orang gitu. Oh, nya, jadi nya, nya, jadi istrina ka urang curhat. Nya, nya. Istrina memutuskan untuk mengakhiri rumah tangganya, padahal kur curhat kurang teh teu disarankeun naon. Dia teh berani untuk memutuskan mengakhiri hubungannya yang toksiknya. Wah, eta teh si ieu tah si biang kerok dan segala macam ngolah. Nya, artinya kan eta anu bisa ngahandle-na hukum. Iya, nu pada akhirna urang teh saya jadina sok silaturahmi ka dinas keperempuanan kota dan kabupaten karena Tapi alus dinas eta teh. Alus. Jiga kagok. Jiga kagok. Sok we, kan wae, tidak ada yang disembunyikan di sini mah. Sok we. Nya, kan urang teh kieu nu akhirna mah ngapungsikeun fasilitas negara nu bagian di dinya. Kan mempeng aya kan dinas kelaki-lakian mah euweuh. Euweuh. Jadi lamun kalian mendapatkan KDRT laki-laki bingung tah. Ya, da euweuh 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 dinas kelaki-lakian. Nah, ai perempuan mah aya dinas keperempuanan. Kan amun urang kolaborasi lah akhirna. Terus saya juga datang ke apa ya, PPA apa bagian apa gitu yang di Kapolres Ya, juga PPA, heeh, nu unit kitu. PPA. Heeh, unit PPA. Jadi urang teh kenalan we ayeuna mah di bagian hukumna meureun ka kepolisian, secara meureun yudikatifna ka pengacara-pengacara perempuan, nu akhirna dibangun lah relasi itu. Jadi geuning urang teh butuh pengamanan itu. Ameh kieu ketika anu di misalnya nu di baturan ku urang nya, mun advokasi mah asa meuni urang teh nya da sebenarnya mah kailmuan teh mun sakieu-kieu kitu nya. Bisi bisi ngaadvokasi, sebenarnya mah urang teh kailmuan masih keneh diajar, lebih menemani meureun nya atau menemani mereka yang mau curhat ka urang. Kan kudu ditangani ieu ku psikolog maksudna teh. Kan urang mah teu ahli psikolog teu sakolana. Nah, ku urang di ka dinas keperempuanankeun da ame gratis misalna teh kitu. Nah, aya nu hayang ngalaporkeun ka hukumnya urang ge ka dinas keperempuanankeun anu akhirna masuk ka Polresna dibantuan, di dinas keperempuanan kan aya nu ahli hukumna sehingga itu bisa dibantu secara gratis. Nah, gitu. Ya, eta euy. Nu akhirnya mah jadi serius pisan gini kan. Tadi nama urang teh ah meureun hahihi bareng we nya gitu. Nah, karena meureun urang terbuka kolab-kolab akhirnya mah kagiring kadinya gitu. Ya. Tapi memang aya ieu teu aya aya semacam komitmen teu kahareup mah bakal leuwih nyieun siji regulasi gitu di Putik teh mun misalkeun khusus pengaduan kekerasan atau erek kieu we sajalana gitu. Untuk sekarang mungkin kita berjalan dulu ya karena memang orang kan masih tahun 2024 ya, sekarang 2026 alhamdulillah kegiatan Putik selalu ada dan ada yang mau kolaborasi. Yang terbaru aja yang ngajak kolaborasi itu dari linknya Teh Cucu tuh, Sahabat Silih di Jakarta. Nah itu juga konsen sama kita ya, sama pemberdayaan perempuan. Dan coming soon-nya mudah-mudahan ini tempatnya di Tasikmalaya. Kita mau ngadain program yang ketahanan pangan dalam Hari Kartini, ketahanan pangan keluarga. Jadi nanti mau coba datang ke masyarakat ibu-ibu yang suka nanam-nanam gitu loh. Untuk ketahanan pangan, coming soon-nya. Jadi urang ge ayeuna teh sebenarnya mah sabenerna nya tapi dijalani. Sebenarnya mah rentan juga kita mengadvokasi misalnya teh yang berhubungan dengan KDRT karena lamun paradigmana jadi ikut campur urusan rumah tangga orang lain. Tapi mun aya mah teu nanaon, ku urang ge dibantuan semaksimal mungkin. Kemudian urang teh karena dunia kritik, demo dan segala macam juga rentan untuk apanya keselamatan perempuan. Tidak semua seperti saya gitu, nu daek daek itu daek oke kan barudak mah karunya ku urang digesur ternyata mung gitu ayeuna non jiga urang gitu loh. Kan tidak semua yang gitu. Karena ada anggota Putik yang benar-benar feminim gitu loh. Dan kita juga harus apa ya istilahnya teh mewadahi semuanya keinginannya. Teu kabeh teu kabeh nu asup Putik teh latar belakangnya gerakan gitu ya. Nah, akhirnya urang sok-sok mencoba misalnya teh program baru nu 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 istilahnya lebih feminimnya atau ngan bercocok tanam kayak gitu mah kan asa awewe banget, apa merajut bersama, merajut atau membuat manik-manik gitu loh. Jadi Ngabengkel motor ngabengkel gitu motor ulah mah kan kita ulah tah eta. Ngaresing mah kan. Hayu, hayu. Hayu tah ngabatik. Eleuh, nuhun Ceh Cepi. Tukang batik dah manehna mah. Nah, membatik bersama eta eta jadi kumanya si feminimna teh asal lebih terlihat gitu tah. Sehingga meh bisa membangkitkan feminim energi oge bagi yang misalnya teh maskulin gitu. Tah, ayeuna tadi saya rada tertarik ya Neng Puji. Menurut Neng Puji kebebasan ekspresi seorang perempuan, ya ieu mah dari kacamata pribadi saja di Tasik itu seperti apa sih? Kan misalkan Teh Puji dengan stylenya sendiri gitu yang kayak gini gitu ya. Kan meureun kadang sok aya nu pasti lu gitu dah. Cik cik. Kalau di Tasik menilainya Teh Puji kumaha dalam kebebasan ekspresi perempuan? Kalau menurut aku ada dua sudut pandang. Kabupaten sama kota. Cik kumaha gitu tah? Ya. Nah, kalau untuk di kota nih, saya lihat-lihat, saya kan suka ngopi, nongkrong. Pulangnya subuh, ya. Itu juga sambil riset itu, nggak ngopi aja gitu kan. Kalau di Tasik itu untuk pulang apa berangkat jam 9 ngopi, pulang subuh itu ternyata sudah lumrah menurut saya. Melihat banyaknya gitu kan coffee shop di Tasik kota dan masih rame. Jam 9 itu baru berangkat. Terus melihat style-style anak-anak muda di Tasik kota itu sudah dinormalisasikan pakai crop top gitu kan, terus pakai hot pants. Itu menurut saya sudah lumrah dan orang-orang itu sudah tidak judging, sudah tidak kayak apa sih pakai hot pants? Enggak, tapi ternyata karena saking banyaknya dan dinormalisasikan, jadi masyarakat itu ya udah biasa. Tapi perbedaannya menurut saya yang tinggal di kabupaten ya, dan saya menerapkan karena saya kan di Unsil kuliahnya di jurusan sejarah tuh saya. Nah, tadinya yang saya pakaian itu kayak ya udahlah gimana saya aja. Terus setelah lulus saya ke Singaparna, ternyata ada perbedaan. Jadi style saya yang saya biasa di Tasik kota, saya bawa ke Tasik kabupaten itu tidak sama. gitu. Jadi misalkan nih saya ke pasar nu biasana ka Cikurubuk make sakieu, teu nanaon, kalau ke pasar Singaparna itu agak di catcalling gitu kan, agak di side eyes. Jadi kayak ih teu kuat naon sih gitu kan. Nya kan. Ah, seueur. Iya, jadi terus karena emang mungkin Tasik Kabupaten itu banyak banget pesantren ya. Gitu kan. Jadi masih tabu, maksudnya tabu dalam hal kayak fashion yang kayak gitu itu masih tabu gitu. Pakai crop top juga mungkin tidak banyak gitu. Jadi dan yang paling penting ternyata banyak banget nih anak-anak nih, anak-anak muda yang ngopinya ke Tasik Kota, terus dari rumahnya itu pakaiannya itu Masya Allah syar'i. Tapi pas dia berangkat ke Tasik Kota di Baruka. Gitu, banyak tuh, banyak. Gitu, jadi dari kabupatennya mah syar'i gitu ya. Ke Tasik Kotanya di Baruka. Itu banyak orang kabupaten yang kayak gitu. Asli teh? Asli. Oh aduh, palebah pun hotel nu teu iseun teh. Eta heueuh. Aduh. Nah, naon ngaranna teh? Tapi menurut ieu mah Teh Puji secara pribadi gitu nya. Keuna da ari ekspresi jelema mah. Beda-beda jeung rek kumaha ge karep nu penting mah teu ngarugikeun batur gitu Lin. Nah, menurut Teh Puji penyebab perbedaan eta kunaon tah antara kota jeung kabupaten? Menurut saya ya, setelah saya meriset gitu sebagai guru sejarah dan sosiologi, saya meriset per kota sama kabupaten itu kalau kota itu menerima kemajuan orang-orangnya. Kalau kabupaten, aduh agak sensitif ya. Kalau kabupaten menurut saya itu agak semi tertutup gitu. Dari masalah etnis, ras, kabupaten sama kota itu beda banget. Karena riset saya itu di ras sama etnis dulu. Kan. Dan saya melihat perbedaan, oh ternyata kenapa Tasik kabupaten itu tidak semaju Tasik kota, ada perbedaan tersebut dalam keterbukaan. Kultur dalam, lahnya. Iya, dalam penerimaan. Gitu. Jadi orang-orang di kabupaten itu agak tertutup dalam penerimaan kemajuan gitu. Teknologi atau misalkan orang-orang gitu. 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 Tah ayeuna Teh Wawam ieu. Teh Wawam. Cik. Kinten-kinten ieu kanggo Teh Wawam secara pribadi gitu nya pami nyarioskeun cik euy eta euy. Duh aing episode ieu mah asa paciweuh ku mix. Biasana mah da tara kieu ieu teh. Aduh, tah. Ieu numutkeun Teh Wawam ieu. Punten Teh Wawam we kitu nya kacamata Teh Wawam. Abi teh di kacamata deh. Atuh ieu mah metafor euy. Cik atuh pan sarua teteh teh tina seni. Tah. Berkenaan dengan perempuan di Tasik ya, anu kan Teh Wawam mah tos rumah tangginya. Atos alhamdulillah. Tah, Tapi abi asli kabupaten oge nya. Oh kabupaten oge. Nya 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 alhamdulillah. Tah aya batur maneh enggak? Nya. Komo abi ti pelosok deh. Sarua sih ge ti pelosok. Nya, Cikatom se. Ih abi Cikalong. Tuh. Nya sok gerak pencak kaki kayaknya. Buah ua kadinya teh maneh teh. Tuh. Alah. Nah, berkenaan dengan kekerasan. Solusi apa yang harus dihadirkan pemerintah? Yang tadi kan jelas aya sebenarnya mah dinasna. Tapi lamun cek abi pribadi, dinas itu sangat tidak berpengaruh. Da ayeuna nu diruda paksa, diruda paksa. Eta nu teu ecereug mah aing mah di lemur maneh angga aya pamuda umur 23 tahun merkosa nini-nini 65 tahun. Heeh, Cibalong. Nah, ini deh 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 cenah kitu juga teh. Tah ieu teh kan sebelu gitu nya. Sementara identitas Tasik itu sebagai kota santri gitu. Nah, ieu teh sebuah paradoks anu memang terjadi di urang. Nah, kulantaran geus we ulah diomongkeun dinas eta malah anu teu ngaruh eta mah. Kan ieu mah di luar dinas itu seharusnya cek Teh Wawam teh pamarentah teh kudu kieu, kudu kieu, kudu menghadirkan solusi seperti apa kira-kira? Sebetulnya kalau misalkan kita harus melihat ke balik lagi ke diri sendiri ya. Nah. Kembali. Kemarin aja, baru kemarin viral video di Instagram yang diduga ini ya, baru diduga pelecehan seksual di KRL itu yang di Bogor. Itu kan dalam ruang lingkup umum ya, di dalam KRL orang-orang desak-desakan sempat-sempatnya melakukan pelecehan seksual. Kalau misalkan kita punya mata gitu kan ya, kan meureun kaciri loba jalema, piraku urang ek melakukan hal yang tidak senonoh kan, astagfirullah gitu kan ya. Benar. Ya, astagfirullah pisan itu jelema. Iya. Nah, dari sana kalau misalkan harus melihat nilai moral manusia, semakin majunya zaman kok orang-orang berpikirnya semakin pendek ya gitu. Kok tidak punya nilai? Kenapa sih tidak berpikir dirinya ke depan? Kumaha maneh teh lamun di penjara, kumaha mun dikoroyok gitu kan. Nah, lalu bagaimana misalkan terkait pemerintah? Karena kan sejauh ini juga tidak ada hukum yang sangat tajam, terkesan tumpul ya, orang-orang yang memang sekiranya sudah kecanduan seksual, apalagi terkait kekerasan seksual, tidak ada jeranya sampai sekarang, bahkan sebagai perempuan juga sangat bingung sebenarnya di mana ruang kita gitu. Dulu kan kalau misalkan kita tuh takut dengan yang namanya gelap. Karena di mana ada kegelapan katanya di sana ada kejahatan. Tapi kan sekarang tidak seperti itu. Terang, ramai pun juga sepertinya tidak ada ruang aman. Lalu bagaimana untuk pemerintah? Kalau dari saya pribadi, andai saya Tuhan mungkin ya, hayang ngarubah nilai-nilai si jalema gitu kan, tapi kan nggak bisa gitu. Kayaknya kalau hanya sebatas hukum tertulis nggak akan bisa deh gitu. Kalau tidak ada hukum yang pasti, misalkan anu melakukan hubungan anu melakukan kekerasan seksual ku urang dipencit anu na gitu kan. Misal gitu kan, yang saha nu ek daek gitu kan nya, da sieun meureunnan geus teu bisa melakukan kekerasan deui gitu. Tapi kan sampai sekarang tidak ada hukum yang sangat benar-benar ditakuti gitu. Orang-orang walaupun sudah ada hukum, sudah ada pemerintah, ya kalau misalkan emang dirinya tidak bisa diberhentikan, tidak bisa menahan diri sendiri, sulit gitu kan. Iya. Jadi kitanya juga bingung sebenarnya. Kalau misalkan ya udah kita pemerintah akan lebih memberikan keamanan bagi perempuannya gitu kan. Sebenarnya bukan ke perempuannya yang diamankan kan, tetapi si pelaku itu, si pelaku itu. Mungkin ada saran juga dari Akang, karena kita justru sebagai perempuan yang terkena dampak juga bingung. Itu hanya benar-benar dari diri sendiri, kecuali memang mau benar-benar mengeluarkan hukum apa namanya, yang melakukan tindakan kekerasan seksual benar-benar dihukum bukan seadil-adilnya ya, karena sampai saat ini sangat sulit ya, nggak ada yang adil ternyata. Sejera mungkin misalkan kayak tadi apa boleh buat dipotong anunya, misalkan dipotong tangannya atau apapun yang menjadi hal vital seperti itu. Oke, tah pamit Teh Cucu memandang keseriusan pemerintah di Tasikmalaya sejauh ini, apalagi kan Teh Cucu mah tadi teh pelancong ya, cik munteun pemerintah Tasik kumaha dina menangani kasus yang berkenaan dengan kekerasan terhadap perempuan. Oke. Apakah sigap atau leha-leha memilih lari atau seperti apa? Silakan, bebas. Ya. Kalau lihat pemerintah Kota Tasikmalaya mungkin aku pribadi jauh sekali ya. Tapi kalau melihat komunitas anak mudanya itu sangat melek sekali terhadap kekerasan dan ketidakadilan di pemerintahan kota khususnya ataupun pemerintahan pusat. Keren banget sih anak muda Kota Tasikmalaya. Makanya kenapa harus hadir circle-circle di mana komunitas A, B, C ya untuk penunjang meleknya pemerintah gitu ya. Karena kalau tidak ada komunitas, tidak ada apa ya, geng-geng-geng yang misalnya sangat melek terhadap keadilan, terhadap hal-hal yang bikin kita ganjal itu mungkin pemerintah juga tidak akan hadir sepertinya gitu ya Kang. Kadang kan kita tahu sebuah kasus itu karena ada orang-orang yang bersuara, ada Bu Najanya lah, ada Teh Wawam, Teh Pujinya lah, ada Kongres lah mungkin yang memboomingkan suatu kasus sehingga pemerintah biar semakin serius untuk menghadapi hal tersebut. Oh bade, Kongres mah bade. Harus. Bade tarik abi mah. Kera harus bisa. Ya. Urang datangannya ka ditu. Ya. Tapi sebenarnya Ah eta mah berarti kieu pemerintahna tuh. Ya. Tah. Geus ieu mah geus nyaho mancing-mancingna teh. Member baru Bu, member baru. Sidik aing teh keur puasa sia teh. Teras kumaha? Iya, jadi sampai detik ini saya melihat bahwa anak-anak muda di Tasikmalaya, kalau misalnya lihat efeknya pemerintah mungkin jauh sekali, tapi adanya anak muda, pemerintah kayaknya udah terkubur sih kemajuan anak mudanya kayaknya. Bener, sepakat, sepakat. Iya, betul, Ya, ya. betul. Pokoknya anak muda Kota Tasikmalaya emang luar biasa sekali sih, makanya aku betah asik. Asik. Kira-kira jadi orang Tasik mah, Teh Cucu? Bismillah, izin ada. Bismillah, Mang Kacang. Bismillah. Tuh. Geus di bismillahan, gaskeun. Oke. Kembali lagi saya ke Bu Naja. Bu Naja, ini mah sebagai apa namanya? Kala euy, aduh aing aing teh ngahos di tukang kabel ongkoh. Cik atuh. Ya, untung tamuna bibina nya. Heeh. Jadi urang teh era teuing. Untung teh era teuing urang episode ayeuna. Tah, sebagai penutup lah, Putik ke depan akan seperti apa dan bagi siapapun perempuan yang ingin bergabung bagaimana dan mangga kumaha. Bagi siapapun yang ingin membersamai Putik, disilakan boleh ya kepoin. Kita hanya punya satu akun media sosial, baru satu, yaitu Instagram Putik Perempuan Indonesia, itu boleh di-follow. Siapapun boleh membersamai kita karena semakin banyak orang itu semakin banyak silaturahmi. Jadi sebenarnya gak usah takut, walaupun saya di dunia gerakan, ada beberapa teman yang di dunia gerakan juga, kalian juga tidak harus menjadi diri saya. Jadi kalian juga justru harus menjadi diri sendiri begitu. Iya. Sakitu? Sakitu. Oke, keprok euy. Aduh. Pada intinya mah mari kita menikmati kehidupan dengan bahagia. Dengan bahagia. Dengan riang gembira. Bener, eta. Gitu. Eta, alah, urang teh loba keneh ieu teu ditanyakeun teh. Tapi ngan ieu lagu geus hurung ya. Berarti, ini sebuah pertanda kita harus selesai. Iya. Gitu, Bu Najah, hatur nuhun. Oh nya, abi ge hatur nuhun Kakang Cepi, teman-teman. Nuhun Kakang Cepi, terus teman-teman The Kongres yang mau menghadirkan Putik di tengah-tengah kita. Terima kasih juga Siloka yang ini adalah tempat ternyaman ketika 24 jam datang ke Oh, nya, Siloka. bener atuh. Daripada di Rungkun Awi mending di Siloka puguh-puguhnya. Sidik eta mah. Tah, kitu Cep Angga, nuhun Bu Najah, Teh Puji, Teh Wawam, Teh Cucu. Terus bergerak untuk Putik gitunya dan terus cager untuk kita semua dan sekaligus kita keluarga besar Kongres Ajik mengucapkan selamat, oh, wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Bisi minggu isuk teu tayang kongresnya. Iya. Berarti tayangna bulan hareup gitu. Akhir bulan kayaknya, akhir bulan. Naon Ajik beda deui teh eta mah. Beda deui eta mah. Nya, pikiran eta ge. Jadi segitu ya teman-teman, terima kasih dan sekali lagi kita live dari Kopi Siloka Lab, Jalan Insinyur Haji Juanda, Kota Tasikmalaya. Kita jumpa di episode berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.